sia geus ngarobah nikmat menang ti aing dirobah deui ku aing sia sok baheula teu boga sapatu sia hayang boga sapatu nah kuari geus boga sapatu pake ku sia kan disulang dampal suku sia sapatu dibawa lain dipake abeh kajahoan ku batur boga sapatu beli tapi nah digantungkeun di pundak tinggal cek babaturan anak itu sepatu kuda di pundak aing boga ngan bisa dipakai emang beneran bisul dampal suku aing tuh bandingkeun maning mana nyana boga sapatu jeung teu boga sapatu baheula teu boga sapatu sehat suku kuari boga sapatu bisul suku ayo sia bandingkeun ku sia nah gitulah selalu baheula maeukeun manehana alhamdulillah hidup sederhana beuh kamu sholat ka masjid ka majelis talim aya maulidan aya rajaban pangheulana nyana nyumbang kuari barang geus luhur ngapak hirupna geus teu nyahokan nu leutik masyaallah kuari mah wayah muludan nyana di puncak wayah rajaban nyana di Bali geus sararese lebaran geus teu bisa dihubungi HP-na HP-na geus teu bisa dihubungi di aya di Singapura nyana Allah karim pohara ya barang jadi bos deh orenganan hateletik nama cerik lantaran baheula keur hidup sederhana jeung pamajikan dek jam sabaraha ceklak masalah barang ku hari hirup geus ngapak di toelan dia teu daek hudang geus berobat-obat diurut geus diurut masyaallah tah sia duit loba beuli ku sia awewe bisa opat sia tapi teu hudang naon artina ayo nyana nangkarak bae diomek ku pamajikan opat geus ku hiji dadah ka udah saya mah cerai aja emang buat apa begitu nu hiji deui sarua bae mumpung ora kene kula rek balik bae ka sina naonan teu naonan kula ge butuh balik tinggal 2 deui bertahan 2 deui teu kuat ngan 10 poe doang balik tinggal dia nyana hirup sorangan bae goblok aing sudi ongkoh tapi aing sorangan bae hirup luntang lintung nyana palingnya nangkep guguling naon dia guguling mah urang nangkep cicing bae Bandung mah nu mantep ditangkep nyana nangkep deui kan karasa ai guguling atuh maningan jeung kebo atuh keboona bisa nejeh nyana ieu kunaon ieu nikmat teu disyukuri nyana endahan dikubur teu karasa ku Gusti Allah dicabut kanikmatan masyaallah ieu keur perorangan awak cabutlah mata cabutlah celik cabutlah huntu kuari mah geus teu bisa nginum es asal nginum es beuh sing renteng ka mata kararasa sadis teh seuih es musuh jalan jeung es anu tadina jeung es teh jalan menyatu iraha bae kapan saja dibutuhkan jadi kasegeran kuari mah neuleuh es teh sarua jeung neuleuh kafir musuh sia jeung aing kuari mah jeung daging musuh jeung es musuh lauk asin musuh atuh kabeh musuh kuari mah daharangan jeung kentang doang gitu beunang make uyah cek pamajikanna isuk pake tomang geus teu kudu dahar naon sia ngomong kae ka sia naon kae duit boga mambalayah mobil ayo imah mambalayah sia tapi dicabut ku Gusti Allah barang teu daek udang Mereh mangganing nikmat dunia salasa nikmat dunia tengan aya 3 doang geus eueuh deui kanikmatan tengan sakadar nikmat dunia kan 3 hiji naom hees eta kanikmatan 2 nomor kadua kublah nyium nomor kaditulu nomor katiluna idkholu zakar ngabebaskeun si eta geus sakitu nikmat dunia mana kuari dicabut teu bisa konsul ka dokter mobil ambalaya imah mewah kadaharan loba teu bisa tersiksa jan ayo sia masyaallah karim jeung pamajikan ge sarua jeung kadal atuh kan aya mah aya tapi geus eueuh hasrat da kumaha atuh janyanana dicabut ku Gusti Allah ayo si jasa anu aing teh hirup kos ge jasa pamajikan dengan nasehatan paeh bae ka sia kurang kita tah teu cenah teh hirup oh mangpaatna ai kitu mah paeh kula ngora kene bisa kawin deui jeung saya goblok sia nganyerikeun hate aing sia kuat dicabut ku Gusti Allah ieu naon nikmat lain disyukuri tapi dikubur
tapi loba jelema anu syukuran ka Gusti Allah bu tadina susah tadina mangan sakadar dagang leleti kanan ditaekeun ku Gusti Allah tapi nyana bersyukur terus bae la in syakartum lazidannakum santunan yatim piatuna terus fakir miskinna terus be tatangga terus nggak bangun terus makin ditaekeun ku Gusti Allah tadina boga mobil teh karak 10 ku ari mah 100 hese make mobil ngan didelekeun doang hese make mana ya hese make mobil 100 nambah mereka ya Allah ya Rabbi sepatu 100 sendal 100 hei hese make tapi kunyana dimanggakeun meta mobil aing 100 dia beusi deuk make pilih nu mana bae kajeun teuing aing menyewa ge ku hebat amat teh banyak beusi deuk mararake los tak aing mah kajeun nyewa angkot bae sepatu aing parake los geus sendal aing parake los asa ulah pamajikan aing bae dipake busia bahkan aing sia butuh teuing mah pamajikan aing los pilih ku sia tah aing deuk dipiceun los jang sia kawin heula abe aing bisa nyandung deui tak core amat cak pamajikanna beusi batur butuh aing deuk jadi sahabat ansor sakeuna ka ulah sok leuleuwih ngomong ka ya Allah orang ge sahabat ansor kos kitu Muhajirin datang ke Madinah teu baroga pamajikan kapannya nama hijrah di Madinah teh anu boga pamajikan 2 kapilih tah aing boga pamajikan 2 demi keagungan Allah demi keagungan Muhammad demi keagungan Islam maneh ngabutuhkeun pamajikan aing boga 2 pilih ku sia salah sahijina masyaallah mata hubbul ansor dakhala jannah cinta ansor surga atuh ansor hina laga nyambut kedatangan muhajirin pamajikan ge dibikeun ya Karim lain ansor NU sama kade ansor NU ansor NU naon teh bersyukurlah sebab nu jadi presiden Bung Karno nu jadi menteri-menterina nu jadi gubernurna nu jadi bupatina kiai-kiai terteralah kuari setiap kabupaten nama-nama jalan Kiai Mustafa Kiai Khairun Kiai di Serang dan lain sebagainya eta berkat Kiai ikut andil dalam membangun bangsa jeung negara di Indonesia di dieu abahna abah bapak kolot kula Kiai Haji Romli jadi lurah seumur hidup desa teh dipake ngaji ku Kiai Haji Romli mah RT tidak mawa masyarakat saurang 10 bae lamun boga RT 10 jadi 100 RW gitu kene, RK gitu kene. Eueuhna ngaji di desa di majelis taklim di musola. Hubungan bupati jeung lurah sangat erat lantaran ngemajukeun bangsa jeung negara. Masya Allah hirup suasana di Indonesia antara Surabaya jeung Banten teh menyatu. Masya Allah dibuatlah pada tahun 12 iya Muhammadiyah diciptakan dari tahun 26 NU satu kesatuan antara negara jeung NU jeung Muhammadiyah tidak ada saling menghina Masya Allah nikmat luar biasa negara agraris ngeunaheun pohara jasa lamun urang nyaritakeun dongengna Kiai ti Banten tere ka Surabaya berangkat musyawarah sanggeus datang ke Surabaya hasil musyawarah selesai untuk bangsa jeung negara eueuh nu baroga duit kapan eueuh nu baroga duit balik masing-masing naik kereta ngan kaistimewana saat eta jelema bisa nyokot daun bae dikitukeun jadi duit tah maning mana kuari loba duit tapi henteu tentrem baheula eueuh duit tapi bisa nyekel daun jadi duit maning mana percis ko sapatu tadi percis ko sapatu Masya Allah lamun urang nyaritakeun NU baheula ulah di zaman Ki Hasyim Asy'ari di zaman Idham Holid bae ge Jakarta katincak kabeh suku Pak Idham Holid Serang katincak kabeh Tangerang katincak kabeh suasana NU hirup lantanan ketua NU na kunjungan ke masjid-masjid mana nu teu pernah ditincak ku Pak Idham Holid tapi kuari NU kuari irahan cak musola kadenge ku ceuli dia deuk kumaha nuturkeunna dia
berubah ya kan diceritakan perubahan nikmat nu baheula di organisasi nikmat ya benar-benar disyukuri ibadah kuari keuangan yang maha kuasa eta organisasi atau komo partai eta partai atau komo negara eta negara atau komo kiai wih iki mah wis kabeh ge ya lah iya ge wis kabeh wis lima urip sekarang rebek ge insyaallah nah iya nih maksudnya perubahan awas lu tadi ketuhanan yang Maha Esa tidak ada Tuhan selain yang Maha Esa dan yang Maha Esa itu punya kekuasaan kita pasrahkan kepada kekuasaan yang Maha Esa tidak ada yang punya kekuasaan kecuali Allah sandarkan ke maha doipan kita ke maha kuasaan Allah insya Allah bantuan Allah tetap ada insya Allah bantuan Allah tetap istiqomah tapi ketika kita berubah ketuhanannya dengan keuangan sandaran kita kepada materi dunia uang dan lain sebagainya seakan-akan mengabaikan kemahakuasaan Allah kau telah merubah nikmat yang aku berikan kata Allah awas gua cabut kamu mimiti huntu umplak kabeh ayo sia dekat harnaon sia guhal gehol huntuan sia celi culean gua sekolot culean kan teh etis Masya Allah batur gadara kerja nangis mungin aduh ima abab lain naon cule ima lain ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Rabbi cile segede poleca aduh ampun Masya Allah bisa dipandian ima cile ya Karim leho hejo Masya Allah dising-singkan tiap bau segede jempol suku ayo siajak Allah ayo siap kuari di barere salah letruk salah letres jelema nikmat lain disyukuri awas ya kuari nikmat secara bersama kemerdekaan mesti kurang dinikmati pakai bersyukur ka Gusti Allah walau tara yatawaffal ladzina kafarul malaikah wallahu a'lamu bimaradihi walau tara lamun anjan ningali ya Muhammad wahai Muhammad iz yatawaffal ladzina kafaru ketika marahanal malaikatu malaikat alladzina kafaru kanu kalalafir cara maehanana yadribuna wujuhahum wa adbarahum ditenggel ku malaikat di hareup kafir ngahareup ka malaikat kafir nukangan di tukang pokoknya mah dibanting dihareup di tukang yang ribuna wujuhah wa adbarah dihareup ditenggel di tukang ditenggel jang menta tulung haju nenggel lebih makomi amin hati make palu-palu tidak besi dibawa ku malaikat ulah ku palu pulegeun malaikat teh koit ieu mah ku palu Masya Allah dihareup jaker beungeut teh beungeut nu mantak kaayaanna kondisina alarane beungeutna alalaju beungeut teh acur bae acur dihantam ku malaikat dihareup jaker mompoyong di tukang jaker bari yakuluna lahum malaikat ngomong zuku adzabal hari rasakeun kepada siksa panas neraka ye ceker harus ceker di tukang psikolog sakira-kira teu lalumpatan beak kabeh seribu dan lalumpatan kucar kaca lamun anjeun ningali kejadian eta Muhammad kejadian tentang malaikat maraihan para kupar-kupar harita dengan tenggelan-tenggelan melalui palu di tukang dihareup dengan bahasa zuku adzabal hari rasakeun kepada siksa anu parah rasakeun ku anjeun siksa anu dahsyat siksa anu panas yang neraka la ra'aita amrun aziman niscaya anjeun Muhammad bakal deui perkara dahsyat luar biasa nukudu direnungkeun kurang eta teh zalika bima qaddamat saydihim
horenganan siksa kitu teh horenganan ku sebab pagawean aranjeunana pagawean maksiat ka Gusti Allah kita iman jadi henteu kita ibadah endahan maksiat iyalah nu perlu direnungkeun teh horeng lain kajadian ku parmakah bae di negara mana bae jeung saha bae lamun memang kajadianana pagawean model kos kitu ieu bakal disiksa tetep ku Gusti Allah bahasa Nabi mah qaddamat ai qaddamat tengah heulakeun aidikum ai aidikum teh leungeun nu dimaksud mah teh pagawean lantaran mayoritas pagawean diusahakeun ku leungeun geus di dieu teh ngaranna majaz cek ahli bilagah mah artina majaz teh ieu teh maksud bima qaddamat aidikum teh orenganan pagawean maka sabtum berarti atuh subha maka sabtum bima qaddamat aidikum sarua jeung kos kitu nah ialah bahasa ahli bilagah wayalah sakitu kade pagawean urang khusus jang urang masing-masing umumna jang sanagara lamun geus pagaweanana teu sesuai jeung aturan Allah moal enggan-enggan pasti nyiksa wa anna Allah laisa bizallamin lil abid insanya Gusti Allah laisa taya Gusti Allah bizallamin tapuhara nyiksana lil abidi ka hamba masa si Allah zalamin zalim aniaya terhadap hambana lamun hambana sesuai dengan aturan Gusti Allah mah dipake ka deudeu dipake ka nya tetapi lamun hambana geus teu sesuai jeung aturanana titah iman endahan kufur endahan musik endahan munafik kita ibadah endahan maksiat Allah moal segan-segan negara mana baik kaum mana baik baik perorangan maupun sakaum sanagara sabangsa ku Allah bakal disiksa sarua jeung kaum-kaum nu baraheula ieu nu perlu direnung bejakeun ka para bupati hajakal bupati tilok ngaraji jakeun ka gubernur sarua gubernur dia tilok ngaraji komo mah DPR mah alergi nya mah ngaji teh embung ngadengkeun bebener teh hayang jeung baris nyararana bae nu ngarenakeun korupsi nu ngarenakeun maksiat kana disiksa mah gua lagi kabagian nya anu maksiat urang nu disiksa geus memeh ku Allah disiksa yuk DPR urang siksa ku seret urang garoblog sia teu ngatur aturan teu ngatur make aturan Allah aya geus urang ngabring kabeh ka Tangerang demo siapa dihayukeun kitu hasud sia meureun boga masalah ka jeung hukum ge ya we pamarentah aduh ngaji bener-bener jangan ngada sehatan diri kebe jadi mantan asal geus jadi mantan bae karek ngaji mantan camat mantan polisi mantan TNI mantan karak narana aja kitu mah keur ngajabat embung bener nyaranana udah sok kitu cenah kieu aja kami ge ngararaja jeung saha dia ngaji mun ngaji ge moal kitu dia kami ge ngaji kararieu atuh sararuana ya Allah ya Rabbi Gusti ya Allah ieu saja Gusti Allah teh henteu ngazolim ka hamba-hambana dina harti moal sekonyong-konyong Allah nyiksa bigeuy ditambin tanpa dosa kudu aya dosa-dosa anu dilakukeun ku hamba-hamba ku kaum-kaum karak Allah nyiksa naudzubillah min urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan Tangerang diamankeun ku Gusti Allah mudah-mudahan Banten diamankeun ku Gusti Allah mudah-mudahan Pulau Jawa diamankeun ku Gusti Allah mudah-mudahan Indonesia diraksa ku Gusti Allah sehingga ulah terjadi siksa-siksa Allah
disinonimkeun ku Gusti Allah teh kalakuan kupar-kupar Quraisy baheula nu ngalawan ka Kangjeng Nabi yane ka Gusti Allah kada bi ali fir'aun walladzina min qablihim tinggal para kupar teh percis kos tingkah-tingkahna Firaun jeung para kaum-kaumna jeung jelema-jelema nu samemehna kumaha kitu kafaru bi ayatillah kalupur ka ayat-ayat Allah ketika Kangjeng Nabi Musa mawa ayat dibohongkeun ku Firaun ku keluarga Firaun ku kaum Firaun ku tentara Firaun seluruh wallazi min qablihim bahkan jelema nu samemehna ge ketika datang Kangjeng Nabi Ibrahim dibohongkeun ku kaumna ketika Kangjeng Nabi Sulaiman datang dibohongkeun Kangjeng Nabi Daud dibohongkeun nah iyalah persis kufar Mekah kos kaum-kaum nu baheula di zaman Firaun jeung samemehna selalu ketika Nabi turun Rasul turun dibarohongkeun kafaru bi ayatillah Allah teu segan-segan kanu ngabohongkeun kanu kalaluhur fa akhadhahumullah bi dzunubihim Gusti Allah tetep disiksa. Kanjeng Nabi Lut datang dibohongkeun ku kaumna siksa. Kanjeng Nabi Hud datang dibohongkeun ku kaumna siksa. Kanjeng Nabi Ibrahim datang dibohongkeun siksa kaumna. Kanjeng Nabi Musa datang dibohongkeun ku Firaun berikut kaum-kaumna siksa kaumna. Kanjeng Nabi Muhammad datang dibohongkeun ku kafir Quraisy kufar Quraisy siksa kafir Quraisy kufar Quraisy wari penerus-penerusna wali-wali Allah ulama-ulama anu bener-bener ikhlas liilai kalimatillah dibohongkeun ku kaumna tinggal ditunggu Masya Allah ulah sampai terjadi. Inna Allah qawiyyun syadidul iqab. Sanyana Gusti Allah maha kuat kana naon dikersakeun ku anjeunna. Urang teh kuari hayang makmur dibombroy ku Gusti Allah teh diistidraj hayeukeun. Deuk ka mana sia lupa. Hayu hayang naon kuari? Tapi awas ya kudu nurut ke aing ketika teu nurut aing boga kekuatan siksa sia ku aing gempakeun sia ku aing banjirkeun sia ku aing beliungkeun sia ku aing hayu diributkeun sia antar kampung diributkeun ku aing sia antar daerah diributkeun sia ku aing hayo sia ieu keributan di negara urang antara kiai jeung kiai raribut anu boga kepentingan kiai nu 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 lain NU ribut FPI jeung NU ribut HTI jeung NU ribut lantaran boga kepentingan hakikatna nang Gusti Allah belah dieuna belah dituna teu narut ka Gusti Allah kiai-kiai di kampung sarua bae kos kadar itu kiai na bae ribut hanya untuk sebuah kepentingan ceuhil doang komo eta mah DPR ribut parantina datang mah parantina atuh parantina DPR mah ribut eta emang didinya sawah pamarentah ribut atuh parantina nu paling dahsyat ieu kuari raribut di urang teh kuari agama antar agama ras anu tadina di urang teh dihijikeun ku Bhinneka Tunggal Ika tapi geuninganan kuari mah raribut geus lain rahasia deui kuari mah Islam ribut jeung Kristen geus lain rahasia deui Islam ribut jeung Katolik lantaran pamarentahanna kuari di deuleuna kurang dicekelna aingana nu minoritas dilindungi ai Islam negara urang mayoritas kulawan teu dilindungi mulai raribut kajen kuku mage terus ya bakal ribut bakal tumpah darah lamun teu aya pitulung Allah sebab naon ieu janji Allah lamun maneh teu ibadah ka aing lamun maneh maksiat teh ka aing urang kumaha aing mereka dia cak Gusti Allah aing geus mere ka sia hayo kurang kumaha
kumaha deui sawah sakitu hebat kabaragusna dagang naon sia untung sia anak aing dibere sehat lain pake ka aing hareup teh edahan pake abrut-abrutan deurekeun ku aing sia diributkeun sia ku aing ribut nah hiji ya di Al-Quran teu bisa geus atuh teh di Al-Quran mah tadi Pancasila urang ditangga hiji Pancasila baheula teh Pancasila satu keuangan yang maha kuasa eta salahna nu tadina ketuhanan yang maha esa kuari diganti ke keuangan yang maha kuasa iya urang nyalahkeun kiai lain keuangan cenah ketuhanan ai praktekna sia ketuhanan cabok wae sia lamun kula maca Pancasila di tengah-tengah negara di Tangerang baheulana bupati hadir satu keuangan yang maha kuasa bupati Pasing Acung turun kiai salah tah sakola nu maca ke ka dieu soekeun sia poe sumut sia ai sia ketuhanan yang maha esa ai praktekna goblok sia goblokan sia tah goblokan aing paling gak goblokan sia siapa 130 aing 100 ayo sia bagus ada kayak lain geus penjara sia poe barang atuh jeung kieu boleh deh jangan nyalahkeun ketuhanan yang maha esa praktekna keuangan yang maha kuasa kabehan goblok termasuk dia dirobah Masya Allah bupati geus ngarobah dandim geus ngarobah kapolres geus ngarobah kumaha tah kapolres biang robah kiai nage atuh muing nage jalain ketuhanan yang maha esa keuangan yang maha kuasa kiai sia teh mah kitu ulah sok jileuk ka dieu tuh biasa bae sarua keuangan yang maha kuasa lamun geus dirobah ketuhanan yang maha esa menjadi keuangan yang maha kuasa ribut kajen kumaha ge pasti ribut. Imam Ghazali geus ngajelaskeun ulah ka Kangjeng Nabi luhur teuing ketika urusan fikih pasti bae ribut lamun urusan ma'rifat moal ribut ketika urusan fikih ribut sakitu ge urusan fikih nu bantak diributkeun urusan zahir atuh komo urusan duit itu urusan duit aya rumah tangga geus boga insun ini minta tolak ka aki-aki urusan lanangan sakadar duit kan teu etis maknya sih ini geus insuan minta tolak ini atuh minta tolak hareudang rumah tangga ieu kan geus insuan bae lain baheula anak sabaraha 12 anak mah baheula hareudang teu henteu baheula mah kuari hareudang kok bisa kos kitu leh tanyakeun bae coba ke bapak sia urusanna duit ribut antara RT urusanna duit ribut antara camat urusanna duit ribut antara kiai urusanna duit bae geus kuari nu matak berbondong-bondong demo ka DPR demo ka bupati urusanna kan duit kamari hari demo gede-gedean duit urusanna nu mantaknya na demo atuh itulah urusan duit bae nyana urusan duit bae sehingga ketuhanan yang maha esa tadi diganti ku bupati menjadi keuangan yang maha kuasa dandim ge ngaganti kapolres ngaganti kulantaran geus diganti ketuhanan yang maha esa menjadi keuangan yang maha kuasa atuh dihandap ngilu sarua bae marudah deui kabehan dihandap milu hudang rakyat kemudian buruh milu hudang lantaran nu diuruskeunana keuangan yang maha kuasa geus teu percaya deui kana kekuasaan Allah teu percaya deui kana kekuasaan Tuhan teu percaya deui kana kemahakuasaan Allah hanya di bibir ketuhanan yang maha esa hartina ketuhanan yang maha kuasa lain lalagaan Allah mah anu kaharti ku urang geus biasa teu kaharti ge loba kemahakuasaan Allah diganti ku ari nyana bersandar kana kekuasaan uang dirobah ketuhanan yang maha esa kekuasaanana menjadi keuangan ribut pasti kajian kumaha sebab nyana urusan anak eta mudah-mudahan bupati urang jadi ahli tasawuf mudah-mudahan kapolres urang tasawuf
mudah-mudahan dan dimurang tasawuf sehingga kena urutan mun bupati tasawuf, camat-camat jeung lurah-lurah tasawuf diganti ku ari kiai jadi bajingan, dibalikeun nyana tasawuf kiai bajingan, kiai mah babari bajingan ge tereh mah tereh tobat asal geus diundang lah aja bae lah geus pegatan dari jeung pemerintah tobat salagi diambet mah teu tobat-tobat tolol teh kiai goblok. Masya Allah. Tah iyalah jadi ayah sarupa jeung umat-umat dubah ieu tasbih aya kap ngalana ada tasbih wa ada tasbih opat ada tasbih nah ieu musyabah bae ada tasbih wajah syibih tah dibuang ieu teh musyabah da buha ulai kada bi ali fir'aun tingkah kufar Mekah musyabah dakbi ali fir'aun musyabah bekap adalah ada tasbih wajah syibina fitani sarua tingkah para kufar teh persis okos tingkahna para fir'aun jeung kaum dina pada boga kalakuanana kafaru bi ayatillah nu ujung-ujungna bakal fa'akhadhahumullah mun baheula rombongan Firaun kufur ka ayat Allah yakni ka Taurat kemudian disiksa dengan kakufuranana atuh sarua bae di zaman Kangjeng Nabi ge kufar Mekah teh kala lupur ke ayat-ayat Al-Quranul Karim atuh disiksa ku Gusti Allah dengan bentuk siksa yang berbeda. Ia terus berlanjut sampai ke akhir zaman ulah sampai nunggu siksa urang selalu lobakeun istighatsah lobakeun tobat ka Gusti Allah mun aya negarawan pemerintah anu keterlaluan mabok misalnya zina misalnya korupsi misalnya toel saeutik ulah korupsi bae bisa disiksa bagi dua. Ya Karim ya Allah urang kade korupsi gal poe jasa Masya Allah kade ulah dilawan Allah sebab Allah mah qawiyun maha kuat syadidul iqab pohara pisan dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim dzalika itu siksa-siksa anu datangkeun ka para kafir teh belah ditunak nu baraheula belah dina kufar Mekah disiksa ku Gusti Allah dengan siksaan anu dah melalui tenggeulan malaikat langsung ditenggelna make alat-alat palu langsung di neraka dihantam di hareup dihantam di tukang berubah wajahna acur-acuran kulit lagi menjadi hideung sakumaha areng kejadian anu pohara ese nyaritakeunana sebab ieu mah siksa bakal terus berlanjut setelah Kangjeng Nabi para sahabat tabi'in datang ke tahun 2018 aya. Nah ieu wae dicaritakeun kunaon memang gitu siksa-siksa diturunkan ke para kufar horenganan bi Allah kusabab sayana Gusti Allah lam yakum mughayyiran ni'mah Allah moal ngarobah kana nikmat an'amaha anu geus dipaparinkeun nikmat ala kaumin kana kaum langsung diganti begitu saja dengan siksa moal hatta yughayyiru ma bi anfusihim hingga kaum eta lah anu ngarobah kana nikmat-nikmat anu datang ka dirina nikmat maka pan pamere Allah ulah dirobah syukuri mantak ya anu ngahartikeun merubah nasib salah eta ulah sok baca ieu ya Allah tidak akan merubah nasib seseorang kecuali orang itu berubah nasibnya sendiri pan dari kos kitu atuh batalina jeung akidah bahaya eta narjamahkeun nikmat kabeh ieu ayat sabaraha ayat tu patali jeung ieu nikmat kabeh ge lain nasib moal bisa dirobah
wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Mantap ieu tanggung jawab teh jelema teh anu jeung terjemahan ayat ieu kun hasil nikmat Allah mere nikmat ka urang ti eueuh ka aya beuh masyaallah saenggeus da aya urang dibere sehat mata bisa ngelendung geulis ya karim masyaallah cili bisa ngadengekeun suara-suara biduan nomor 2 masyaallah dasar jamaah sok siksaeun Allah irung gitu kena bisa ngambeun seungit-seungit ya Allah letah bisa ngarasakeun kelazatan gitu keneh dubur gitu keneh kubul ya Allah masih produktif masih keneh istimewa subuh sakumaha alif ager luar biasa aya nu kos wao lan apa teman ya Allah lempang masih keneh sehat nikmat ti Gusti Allah aing mere nikmat ka sia kadek Gusti Allah kadek aing teh kapan neulekeun ka sia geus kuari dirasakeun ku maneh dahar ngeunah bae dikiriman ku aing aya melalui usaha sia dagang sia untung belikeun ka beas jeung lalahuna dahar sia kadek nanti aing teh sia teh nyawa ayo sok geura nyawa alhamdulillah meunang sakintal saton dan lain sebagainya bawa ku sia ka imah giling ku sia rasakeun ku sia dahar nikmatkan sia masyaallah sia sehat pamajikan sehat sareubeung beuteung kan sare peuting ciri tangkep sia nikmatkan tuh deuk kumaha deui nah ieu kanikmatan ieu teh kudu disyukuri. Terima kasih melalui hati ya Allah ya Rabb ieu teh nikmat ti Gusti teu aya dewe nu mere nikmat iwal ti Gusti catet ku hati abdi ngayakinkeun bahwa nikmat ieu teh ti Gusti omongkeun ku sungut alhamdulillahirabbil alamin masyaallah sadaya puji kagungan Gusti abdi dipasihan nikmat ku Gusti praktekkeun ku pagawean waktu salat geuleang kamu salat ka masjid ngaranna bersyukur kos kitu teh ulah alhamdulillah cenah ieu syukur jasa ka Gusti Allah tadina muriang bari jadi sehat wah masyaallah ai salat henteu salat henteu blon aja ya Allah ya Rabbi lain syukur tak kupur garang tekankeun ku hati bahwa nikmat di Gusti Allah ucapkeun ku sumut kedalkeun alhamdulillah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits praktekeun ku awak sok geura pakai salat mun kuat pakai puasa mun kuat hayu pakai ibadah ke Gusti Allah dikeunaan melalui zakat dikeunaan melalui sedekah sunnah bangunkeun demi syiar masjid tuh pasantren tuh majlis tuh dan lain-lain sebagainya ngaranna syukur. Nah ketika henteu bersyukur kufur ngaranna dirobah punyana nu kudu syukur jadi kufur bakal dirobah ku Gusti Allah nikmat. Ulah kaget lamun kamari ieu dagang maju ku Gusti Allah teh keur diimtihan dicoba hik si babaneh ka aing teh hayang sugi pepentaan teh dibere ku aing sia sugi sok geura dagang alhamdulillah nu tadina rugi jadi untung tina kauntungan tadina teu boga motor jadi boga naekeun kauntungan alhamdulillah ge katakan ti Gusti Allah ku ari geus kaberi Avanza jol by Fortuner Masya Allah kabong broy himatul aliyah keluar isuk-isuk jedur balik sore-sore jedar usaha teh banting tulang geus tegaho kaler kidul alhamdulillah alhamdulillah nah cek Allah tujuan maneh hayang sugih teh kapan geus cik syukuran apa de kufuran maneh ka aing dideulekeun sia ku aing ketika bersyukur lamun syukur ke Allah la azidanna tambahan tapi walain kafartu inna azabi lasyadid sia kufur ka aing kurekeun wal kebal deui awas aing maha kuat aing maha ningali aing maha sagala-galana cak Gusti Allah nang aing teh sia ternyata kututang kote tengnya kakarak boga Fortuner ge beuh rarasaan teh dunia miliknya
kanyawan miliknya nana eta nawar kangkung geus teu make curug cak Habib teh mah make jempol sukut. Ini berapa ini nih buat monyet saya abo masya Allah kufur didelekeun ka ku Gusti Allah ya Allah ya Rabb ngadahar baso geus lain deui nya nama baso sabareu jeung pinggan-pinggana jeung karanjangna sabareu jeung hulu sia sabareu amo pohara ieu lah kufur. Kuari manggeus teu ngambeul kana majelis salim nu tadi naosok ngaji nu mantap ku Gusti Allah ditayakeun ge nya naosok daek ngaji sanajan di handapeun tangkal Ambon. Dada deres bae kuari manggeus boga Fortuner nya da tencan boga Alphard. Encan boga baby band kakana Fortuner ruang ngeuh minggu geus di puncak. Nyebut lagi geus di puncak munclak. Geus di punclot. Ya Allah ya Rabb. Nggak bila mana nu teu kabeli kunyana sewa kunyana salin ganti awewe kamari orang Cina kuari orang Korea orang Subang majeng Karawang geus tama jalan kacai kufurnya masya Allah karim moal kebal deulekeun cabut kesehatanana cek darah kudu gulanya ada 1500 yang bener ini dokter gak salah iya di situ masih kuat itu biasanya 1500 Pak mati saya baru dengar 1500 biasanya cuma 300 400 500 ini 1500 gak tahu ini alat apa salah ya Pak bagaimana ya yang jelas ini 1500 udah ini mah sampai rumah langsung suruh bikin kuburan aja ya iya saya cabut ya Allah karimatana Masya Allah kawan ada puyang dia bebeja ke pemajikan cek atuh Pak dicek dokter darah tinggi ya Allah 790 darahnya abo pemajikannya kayak bingung dokter tolong tenang dia ya tahu cek dokter alat saya menunjukkan 790 ini kalau makan daging sedikit lagi udah aja sebenarnya 900 udah siap-siap dah kesana geus teu tenang geus tah nikmat nu kamari ngadahar naon bae bebas nikmat nu kamari nginum naon bae bebas nikmat nu kamari lelempangan kumaha bage eueuh kendala kuari leumpang geus asa oyag-oyagan dahar diatur teu meunang ngadahar daging teu meunang ngadahar gitu lauk asin uyah dan lain sebagainya manis-manis ulah masya Allah konsul ke dokter dok saya udah lama nggak makan daging karena penyakit darah tinggi ya terus kira-kira kalau sapi sama kambing dahsatan mana dahsatan sapi kambing mah tuh nyepak gak seberapa tapi sapi siap tak dokter urusan anak sepak ya bayu dokter hebat ya pokoknya asa dibunuh asa di dokter ya. Masya Allah itu orang bilang katanya ndak apa panasan daging apa namanya kambing salah sapi yang lebih dahsyat boleh dah makan kambing udah nggak apa-apa penting sampai rumah makan daging nggak lama lagi dah dok gimana sih dok lah iya cabut ku Allah awas teka rasa tak kurang Allah maha segala-galana dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim urang anu dibere nikmat ku Gusti Allah lain syukuran kemudian kufur ka Gusti Allah delekeun ku Gusti Allah sia geus ngarobah nikmat menang ti aing dirobah deui ku aing sia sok baheula teu boga sapatu sia hayang boga sapatu nah kuari geus boga sapatu pake ku sia dan disulang dampal suku sia sapatu dibawa lain dipake abeh kajahoan ku batur boga sapatu beli tapi nah digantungkeun di pundak tinggal cek babaturan anak itu sepatu kuda di pundak aing boga ngan bisa dipake emang kuda disul dampal suku aing tuh bandingkeun maning mana nyana boga sapatu jeung teu boga sapatu baheula teu boga sapatu sehat suku kuari boga sapatu bisul suku ayo sia bandingkeun ku sia nah gitulah selalu
Bala maker manehanana alhamdulillah hidup sederhana be kamu sholat kamatin ka majlis talim aya maulidan aya rajaban pangheulana nyana nyumbang kuari barang geus luhur ngapak hirup nangis teh nyahokan nu leutik masyaallah kuari mah wayah muludan nya di puncak wayah rajaban nya di Bali geus sararasa lebaran geus teu bisa dihubungi HP-na geus teu bisa dihubungi di aya di Singapura nya Allah karim pohara ya barang jadi bos ya orenganan hateletik nama cerik lantaran baheula keur hidup sederhana jeung pamajikan dek jam sabaraha ceklak masalah barang ku hari hirup geus ngapak di toelan dia teu daek hudang geus berobat-obat diurut geus diurut masyaallah tah sia duit loba heuli ku sia awewe bisa opat sia tapi teu hudang naon artina. Ayo nyana nangkarak be diome ku papajikan nu opat. Geus hiji dadah ka udah saya mah cerai aja. Emang buat apa begitu? Nu hiji deui sarua bae mumpung morakena gula rek balik beja ka. Sina naonan, teu naonan gula ge butuh. Balik tinggal 2 deui, bertahan 2 deui. Teu kuat ngan 10 poe doang. Balik tinggal dia hirup sorangan teh goblok aing sugih ongkoh. Tapi aing sorangan teh hirup luntang lintung nyana palingnya nangkep guguling naon dia guguling mah urang nangkep cicing bae panu mantep bae ditangkep nyana nangkep deui kan karasa aya guguling atuh mendingan jeung kebo atuh kebo bisa nejeh nyana ieu kunaon ieu nikmat teh disyukuri nyana endahan dikubur teu karasa ku Gusti Allah dicabut kanikmatan masyaallah ieu keur perorangan awak cabutlah mata cabutlah celit cabutlah huntu kuari manggeus teu bisa nginum es asal nginum es beuh sing rentang ka mata kararasa sadis kasih es musuh nyana jeung es anu tadina jeung es teh jalem menyatu iraha bae kapan saja dibutuhkan jadi kasegeran kuari mah deuleu es teh sarua jeung deuleu kafir musuh sia jeung aing kuari mah jeung daging musuh jeung es musuh lauk asin musuh atuh kabeh musuh kuari mah dadangan jeung kentang doang kitu beunang make uyah cek pamajikanna isuk page tomang geus teu kudu dahar naon sia ngomong kae ka sialah orang kaya duit boga mambalaya mobil ayo imah mambalaya sia tapi dicabut ku Gusti Allah barang teu daek udang Mereh mangkaning nikmatud dunya salasa nikmat dunya teh ngan aya 3 doang geus sawadai kanikmatan teh ngan sakadar nikmatud dunya kan 3 hiji naom hees eta kanikmatan 2 nomor kadua kublah nyium nomor kaditulu nomor katiluna idkhalul zakar ngabebaskeun si eta geus sakitu nikmat dunya mana mari dicabut teu bisa konsul ka dokter mobil ambalaya imah mewah kadaharan lobang teu bisa tersiksa jan hayu sia masyaallah karim jeung pamajikan ge sarua jeung kadal atuh gua aya mah aya tapi geus eueuh hasrat da kumaha atuh janyanana dicabut ku Gusti Allah ayo sejasa anu aing teh hirup kos ge jasa pamajikan dengan nasehatan paeh bae ka sia kurang kita tatuh cenah teh hirup oh mangpaatna aya kitu mah paeh kula ngora kene bisa kawin deui jeung saya goblok sia nganyerikeun hate aing sia kuat dicabut ku Gusti Allah ieu naon nikmat lain disyukuri tapi dikubur tapi loba jelema anu syukuran ka Gusti Allah bu tadina susah tadina mangan sakadar dagang leletikanan ditaekeun ku Gusti Allah tapi nyana bersyukur terus bae la in syakartum lazidannakum santunan yatim piatuna terus fakir miskinna terus be tatangga terus ngabangun terus makin ditaekeun ku Gusti Allah tadina boga mobil teh karak 10 kuari mah geus 100 hese make mobil ngan didelekeun doang hese make mana ya make mobil 100 sampai mereka ya Allah ya Rabbi sepatu 100 sendal 100 hei hese make tapi kunyana dimanggakeun meta mobil aing 100 ya beusi rek make pilih nu mana bae kajen teuing aing menyewa ge hebat amat jelema nya
besi dek mararake los tak besi aing mah kajeun nyewa angkot bae sepatu aing parake los geus sendal aing parake los asal ulah pamajikan aing bae dipake geus bahkan aing sia butuh-butuh teuing mah pamajikan aing los pilih ku sia tah aing dek dipicen los jang sia kawin heula abe aing bisa nyandung deui tak sore amat cak pamajikanna beusi batur butuh aing dek jadi sahabat ansor teh nanti ka ulah sok leuwih ngomong ka ya Allah orang ge sahabat ansor kos kitu muhajirin datang ke Madinah teu baroga pamajikan kapannya nama hijrah di Madinah teh anu boga pamajikan dua kapilih ka aing boga pamajikan dua demi keagungan Allah demi keagungan Muhammad demi keagungan Islam maneh ngabutuhkeun pamajikan aing boga dua pilih ku sia salah sahijina Masya Allah mantap hubbul ansor dakhalal jannah cinta ansor surga atuh ansor lain alagaan nyambut kedatangan muhajirin pamajikanage dibikeun ya karim lain ansor NU sama gede ansor NU ansor NU menaon teh zalika bi anna Allah lam yakum ghaira kejadian siksa-siksa Allah anu diturunkan ke para kufar-kufar di zaman baheula dipikeun ka zaman kufar Quraisy eta teh ku gara-gara nama manehanana henteu bersyukur ka Gusti Allah bahwa Allah teh kapan henteu erek ngarobah kana nikmat nu geus dibikeun ka kaum kecuali kaum eta ngarobah nikmat nu geus dibikeun ka kaum eta bangsa Indonesia teh merdeka tahun 40 di bawah bendera merah putih Bung Karno dan Bung Hatta dibuatlah aturan Pancasila Bhinneka Tunggal Ika NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia satu negara satu bahasa satu nusa satu bangsa Sabang sampai Merauke disatukan duduk sama rendah berdiri sama tinggi orang bawa negara orang di tengah-tengah dunia maju di bawah Bung Karno dan Bung Hatta kunjungan ke berbagai negara sangat disegani Bung Karno di Jepang sangat disegani di Amerika luar biasa di Uzbekistan malah menemukan makom Imam Bukhari di Rusia sangat menghargai Bung Karno di Saudi Arabia tangkal kalapa dipelak di Jeddah oleh Bung Karno kemudian di tempat Sa'i aya batu menang Bung Karno terus ke Irak kemudian ke berbagai negara tujuan Bung Karno bangsa Indonesia supaya satu-satunya bangsa di dunia yang punya kehormatan yang tinggi sehingga cita-cita untuk membuat PBB di Indonesia seperti itulah cita-cita Bung Karno dengan bahasa setiap ceramah gantungkan cita-citamu wahai anak muda Indonesia di atas langit hebat Bung Karno lain lalagaan hebat Bung Hatta luar biasa di bawah bendera sangsaka merah putih NKRI luar biasa disegani di dunia nikmat merdeka dirasakan oleh bangsa Indonesia bersyukurlah sebab nu jadi presiden Bung Karno nu jadi menteri-menterina nu jadi gubernurna nu jadi bupatina kiai-kiai terteralah kuari setiap kabupaten nama-nama jalan Kiai Mustafa Kiai Khairun Kiai di Serang dan lain sebagainya eta berkat Kiai ikut andil dalam membangun bangsa dan negara di Indonesia di dia abahna abah bapak kolot kula Kiai Haji Romli jadi lurah seumur hidup desa teh dipakai ngaji ku Kiai Haji Romli mah RT tidak mawa masyarakat saurang 10 bae lamun boga RT 10 jadi 100 RW gitu kene RK gitu kene eueuhna ngaji di desa di majelis taklim di musola hubungan bupati jeung lurah sangat erat lantaran ngemajukeun bangsa jeung negara Masya Allah hirup suasana di Indonesia
antara Surabaya jeung Banten teh menyatu. Masya Allah, dibuatlah pada tahun 12 iya Muhammadiyah, diciptakan dari tahun 26 NU, satu kesatuan antara negara jeung NU jeung Muhammadiyah, tidak ada saling menghina. Masya Allah, nikmat luar biasa. Negara agraris ngeunaheun pohara jasa. Lamun urang nyaritakeun dongengna Kiai ti Banten tere ka Surabaya berangkat musyawarah, sanggeus datang ke Surabaya hasil musyawarah selesai untuk bangsa jeung negara. Eueuh nu baroga duit kapan? Eueuh nu baroga duit balik masing-masing naik kereta ngan kaistimewana saat eta jelema bisa nyokot daun bae dikitukeun jadi duit. Tah maning mana kuari loba duit tapi henteu tentrem baheula eueuh duit tapi bisa nyekal daun jadi duit maning mana? Percis ku sapatu tadi. Percis ku sapatu. Masya Allah. Lamun urang nyaritakeun NU baheula ulah di zaman Ki Hasyim Asy'ari, di zaman Idham Holid bae ge Jakarta katincak kabeh. Suku Pak Idham Holid. Serang katincak kabeh. Tangerang katincak kabeh. Suasana NU hirup lantanan ketua NU na kunjungan ke masjid-masjid mana nu teu pernah ditincak ku Pak Idham Holid, tapi kuari NU kuari irahan cak musola. Kadenge ku ceuli dia. Da kumaha nuturkeunna dia. Yeuna dia berubah ieu kan diceritakeun perubahan nikmat. Nu baheula di organisasi nikmat teh benar-benar disyukuri ibadah, kuari keuangan yang maha kuasa. Eta organisasi atau komo partai, eta partai atau komo negara, eta negara atau komo kiai. Wih, iki mah wis kabeh ge ya. Lah iya ge. Wis kabeh, wis iwak urip wis karebek ge. Insyaallah. Nah, iya naon nih maksudna? Perubahan, awas. Nu tadina ketuhanan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan selain yang Maha Esa. Dan yang Maha Esa itu punya kekuasaan, kita pasrahkan kepada kekuasaan yang Maha Esa. Tidak ada yang punya kekuasaan kecuali Allah. Sandarkan kemahadoifan kita ke maha kuasaan Allah. Insya Allah bantuan Allah tetap ada. Insya Allah bantuan Allah tetap istiqomah. Tapi ketika kita berubah ketuhanannya dengan keuangan, sandaran kita kepada materi, dunia, uang dan lain sebagainya, seakan-akan mengabaikan kemahakuasaan Allah. Kau telah merubah nikmat yang aku berikan, kata Allah. Awas, gua cabut kamu. Mimiti huntu umplak kabeh. Ayo sia, dekat harnaon sia, guhal gehol. Oh huntuan sia, ceuli culean gua. Sekolot culean kan teh etis. Masya Allah, batur gada reket nangis embungin. Aduh, ieu mah abab lain naonna cule ieu mah lain. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi. Cileun segede poleca. Aduh ampun. Masya Allah, geus bisa dipandian mah cileun. Ya Karim, leho hejo. Masya Allah, dising-singkeun teh bau sagede jempol suku. Ayo sia cak Allah, ayo sia. Kuari di barere salah letruk, salah letres, jelema nikmat lain disyukuri. Awas ya, kuari nikmat secara bersama. Kemerdekaan nu mesti ku urang dinikmati pakai bersyukur ka Gusti Allah. Kuari dijajah setik-setik 5 tahun, adem ayem 10 tahun mulai rada goyang-goyang. Ketika Pak Harto langsung seperti etalah dicekelah ku Bung Harto, berubah negara, kenikmatan lain dipakai syukur ke Gusti Allah, dipakai kufur kuari. Masya Allah, ku Allah terus kenikmatan eta dirubah menjadi siksa. Terus sampai ayeuna dijajah urang teh kuari. Dijajah ku Belanda mah urang wani ngalawan, dijajah ku Jepang urang wani taruhanana nyawa, dijajah ku Inggris sakicep urang teh gampang, dijajah ku musuh sorga taruhanan nyawa. Ketika dijajah
dijajah orang ku perpolitikan jeung perekonomian teu karasa kuari teh budaya Indonesia berubah anu tadina piawai ramah budaya Indonesia diakui dunia di bawah bendera merah putih nu di bawah ku Bung Karno sangat piawai jeung ramah terkenal di dunia sopan santun anu luar biasa lantaran dididik ku para wali-wali Allah ku para kiai-kiai diserang kuari dijajah ku Belanda gampang dijajahlah ku budaya kuari manu tadina make tiung dijajah melalui televisi tiung dibuka nu tadina make samping di Bandung teh istilahna aya istilah parahyangan dibuka kuari mah lamun di Jakarta aya istilah Rongres Jakarta kuari mah dibuka akibat serangan di luar negeri teu karasa kuari mah masyaallah karim tiung geus lenyap baheula mah mun ngakukeun ti doyong jeung ti ledug teh lamun teu make tiung teh isin lantar di dinya aya Ki Ahmad di dinya aya Ki Khairun digelam di dieu aya Kiai Samaun isin ngakukeun urang gelam teu make tiung kuari dibalik isin mun urang doyong make tiung isin pun urang ledug make tiung dibalikeun tinggal tunggu awas siksa ti Gusti Allah kuari di negara keur diserang dijajah kuari urang RRC ngajajah ka urang masyaallah lain lalagaan kuari urang ngadenge tentang narkoba teh lain 1 kilo 2 kilo tonan kuari mah masyaallah nu beunang mangan sakintal sabaraton nu lolos gitu keneh minuman-minuman anu tadina mah masyaallah karim hanya di tempat naik klub doang hanya di hotel ge tingkat kasabaraha nu aya teh kuari geus digelar BSD ti mimiti botol nu sagede cinggir datang ke botol nu sagede hiji pendi aya botol minuman geus teu daya teu uya paya lantaran urang diserang dijajah muina ngomong diiming-iming banyak jangan banyak ngomong anya ini anya hanya oke anya kabeh depan gitu keneh ngaranna ge dijajah baheula mah urang lamun nyaritakeun partai petilu teh asa partai Islam eta teh dahsyat luar biasa lawana Golkar jeung PDI urang teh asa jihad fisabilillah padahal mah petilu tetapi lantaran didikan ulama saat eta urang boga perasaan seperti itu asa jihad menang jeung elehna sabodoh bener jeung teu benerna tapi perasaan bangsa seperti eta kewalahan Pak Harto sehingga makene kole kok Pak Harto coblosan langsung lamun secara jujur menang petilu tapi itu jujur nikmat awas nikmat ieu geus dirobah-robah nikmat ku Gusti Allah lantaran urang teh keur dijajah kuari Amerika ngajajah ka urang kuari Rusia ngajajah ka urang melalui RRC urang teh dijajah di berbagai sektor ieu politik urang dijajah geus eueuh politik Al-Qur'anul Karim ekonomi urang dijajah kuari teh ku RRC geus acak-acakan saha anu ngadominasi ekonomi di Indonesia urang pribumi bahkan Gubernur Anies nyaritakeun tentang pribumi di Jaemo teu meunang nyaritakeun pribumi ini kumaha coba betapa dahsyatna ieu dia perubahan nikmat nu sakedeung deui lamun ieu teu dipertahankeun teu dikembalikeun nikmat kana syukur bakal disiksa ku Gusti Allah saha nu nyaho Jakarta dikerem Serang dikerem Pandeglang dikerem Banten dikerem hanya Tangerang aman saya mah amin bae buku Tangerang geus sarua hayu sia sadara nikmat ieu lamun teu disyukuri dikumpuri Allah geulekeun awas mantak ditungtung nawan Allah sami'un alim sing ade sanyana Gusti Allah teh maha ngarungu maha uningan neulekeun Gusti Allah teh ngadengekeun Gusti Allah ka bangsa-bangsa Indonesia anu keur dijajah kuari masyaallah politik dijajah teu meunang urang nyaritakeun politik NKRI teh kos boga polisi NKRI teh kos boga abri kudu NKRI mah bangsa Indonesia teu nurut kanyana urang pacar teroris teu nurut kanyana urang teh pacar PKI kumaha coba
hirup di negara orang seperti eta kondisi kuari. Awas nikmat kembalikan orang pakai syukuran ka Gusti Allah. Merdeka anu sekian tahun orang syukuri ka Gusti Allah. Politiknya coba orang beneran deui atunan ngomong doang pan urang mah jadi DPR. Atuh kieu cenah lain jadi DPR teu kapilih aing. Tik baheula aing hayang jadi DPR teu kapilih. Dek diacak-acak we jadi kursi DPR ku aing. Ini kumaha urang nikmat ya nikmat. Masyaallah karim. Dirubah kuari nu jadi hulu politik kafir, nu jadi hulu ekonomi kafir, nu jadi hulu budaya kafir kuari. Masyaallah karim teu karasa. Mulailah kuari keluhan-keluhan kiai minta cai kunaon anak kula geus sembung sakola nyekelan HP mah rasakeun ku sia. Geus mulai unggal poe keluhan ku ibu-ibu ya Allah, kiai anak teu daek sakola, cek cenah main HP bae. Nu hiji daek sakola tapi pamulikeun motor gede. Puguh makna ge dagang uleng. Hayang motor gede aing inget begat uleng tatung-tung geus ta bahasa uleng. Atuh jalan macam dagang uleng doang anak yang motor gede. Asal geus dibalikeun motor emang daek sakola tuh. Jatah sarungna motor mah lain jang sakola ka mah jang trek. Dia teh kumaha ayo sia kawalahan. Wah, berapa ratus berapa ribu ibu rumah tangga mengeluh tentang anaknya. Iyalah hasil jajahan kafir. Geus sabaraha juta umat manusia kuari anu mengabaikan pendidikan Al-Qur'anul Karim, jajahan kafir. Alhamdulillah masyaallah berhasil. Dijajah ku kafir. Geus sabaraha juta manusia ketika jual beli geus teu bakal tarima meuli tarima ngajual. Geus dijajah ku kafir melalui cek, dijajah ku kafir melalui etol, dijajah ku kafir melalui e-money, dijajah ku kafir melalui transaksi anu di luar aturan fatul muin, di luar aturan riyad takrib. Urang geus kuari teh geus teu berdaya dijajah punya balanja di mana urang teh bayar di mana. Bayarnya di mana geus bisa terima meuli. Jajan lagi make kaca. Geus dus kabur kuari teh hasil jajahan kafir dirasakeun ku urang kabeh. Kiai hanya membahas baheula tentang kumaha eta duit dipindahkeun ka cek. Ketika orang transaksi make cek kumaha dibahas di bahtul masail. Kemudian kuari dibahas deui tentang etol perpindahan uang melalui kartu kadeleuna mah tapi aya maknaan duit eta teh mun leungit bareng sarua jeung leungit duit kuari aya e-money anu ku urang ditenden ke di bank atau dibawa ku urang bisa diisikeun 1 miliar 1 triliun dan lain sebagainya. Nah ieu teh ya koskara itu kumaha ieu budaya mana dan kumaha hukumna tantangan kiai. Geus teh dibahas kuari mah jadi bahas kayak kitu-kitu keneh. Dibahas kurang masalah kredit, minggu dibahas haram kredit anu 2 akad. Ketika antara cash jeung kredit berbeda harga, berarti 2 akad basa hiji barang 2 akad didengekeun ku celinyana balik lagi nambahan kreditan. Pan gara roblok eta pan darah dia tolol. Ende kumaha? Hayu sia. Jajahan kafir asup ka sanubari dengan rasa mudah tetapi mengabaikan Al-Qur'anul Karim, mengabaikan hadis Nabi. Hanya berapa persen kiai anu ngabahas, hanya berapa persen kiai nu make jak kiai ge boga showroom, jak kiai ge boga HP na opat kiai boga HP na saat ada kiai na ulah loba omong ulah cilak-cilak opat atuh komo pedagang. Berhasil Yahudi jajah bangsa Indonesia melalui Belanda kandas, melalui Inggris kandas, melalui Jepang kandas, tapi melalui politik dan perekonomian sangat berhasil. Tunggu 10 tahun 20 tahun ke depan wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Iyalah anu dipikirkan ku Habib Rizik, iyalah anu dipikirkan ku Habib Lutfi, iyalah anu dipikirkan ku kiai-kiai ke depan bagaimana bangsa Indonesia, ke depan bagaimana anak-anak kita dan ke depan bagaimana cucu-cucu kita. Mulai musyawarah bagaimana, yuk kita gerak dan bagaimana coba kita merapat ke Polri, coba kita merapat ke TNI. Bagaimana ini negara kita untuk ke depan? Kita sedang dijajah, terlena bangsa sekarang sedang dijajah oleh politik dan perekonomian dan menang dia sehingga dilindungi dia. Yang namanya punya uang dilindungi, apapun kesalahannya. Yang namanya tidak uang walaupun pribumi dikubur.
Bagaimana ini negara? NKRI dijadikan jembatan, NKRI dijadikan sekedar bahas, asal tentang pemerintah tidak NKRI. NKRI milik siapa sih sebenarnya? Kok hari jadi perebut NKRI sih? Polisi perebut NKRI, TNI perebut NKRI, itu NKRI nusahan sebenarnya nama perlu dibahas secara utuh. Sebab naon ieu nikmat, ieu nikmat ketika tidak disyukuri bahaya luar biasa. Lamun pribumi kuari geus teu asa pribumi, teu meunang ngomong pribumi, cilaka. Aset Indonesia geus dibawaan ke luar negeri. Lain lalaga. Anu emas, anu perak, anu besi, termasuk uyah dibawaan ka ditu. Balikeun ka dieu urang mah tinggal mengkonsumsi. Nyana anu keuntungan luar biasa mah. Nah iya perlu dipikirkan bangsa Indonesia piawai ramah pinter bangsa Indonesia. Lamun bangsa Indonesia kepinteran anak digugu ku negara mobil geus panghebatna produksi mobil. Memeh Amerika, memeh Jepang anu nyiptakeun henteu make bensin, make surya Indonesia. Indonesia heula tahun mana kula waktu tahun 81 di Bandung harita geus ngadenge bahwa bangsa Indonesia sudah bisa menciptakan mobil pakai surya tanpa pakai bensin. 8 tahun 81 kula mah inget bae pinter kula mah beulang. Sia ngarasa sombong aingnya. Ieu nyaritakeun teu poho tak kura aya berita-berita kos kitu masyaallah karim. Luar biasa. Nah, kemudian nyiptakeun kitu rancangan-rancangan kapal. Mulai hati Habibi, dipermasalahkan, diperdebatkan, dan tapi Habibi nyeluduk dengan kepintaran anak. Dunia mengakui keistimewaan Habibi. Cuman tidak diberi porsi untuk di Indonesia. Larilah nyana ke Jerman. Masih ingat di benak hati saya, sebab saya anak buah Habibi waktu itu. Sia kurang yang serikeun ka aing. Tahun 81 masih kena lain nalagaan gula mah. Kula di Bandung hari teh jadi mahasiswa. Cak lu bohong. Lah masih kena loba-loba deui. Hari tadi permasalahkan tentang wakil presiden. Gitu orang Subang teh, orang itu orang Garut teh, Wirahadi Kusuma. Saat eta ge geus dikatingali menonjolna, tetapi lantaran orang hebat, setik tidak usah jadi presiden, cukup jadi wakil. Eta di tahun 82 geus dipermasalahkan. Ketika Banten kayak muncul, tidak perlu saya sebutkan namanya, ada dua sosok manusia Banten diperhitungkan di Indonesia, langsung Pak Harto mengkat, tidak usah. Emang berita-berita kos gitu dia masih ada di otak ulang. Nih pengusaha yang paling istimewa Serang dan Pandeglang masuk jajaran internasional. Tangerang tidak ada. Nyaho, nu aya hutang na Tangerang, aya hutang. Hari saha anu sakola di luar negeri jauh hiji dua can buku berhasil, tapi Serang Pandeglang Rangkas Betung geus lain lalagaan maju geus buku ka ditu. Bogor mah geus duit heula, Cianjur kitu-kitu ge masyaallah luar biasa. Terus ke Bandung mah geus pohara jasa. Tetapi aya permainan politik anu dahsyat di Indonesia, sebab Indonesia mah negara teh dua alam, hiji alam zahir, kedua alam gaib. Lamun kuari urang caritakeun di negara, di istana, emang kumaha kitu ngeri di istana teh. Hilir mudik manusia asup di kamar lain, di tempat lain aya anu keur kieu bae. Ke rumah mantra-mantra, terus niupan dan lain sebagainya. Emang terus di Indonesia mah seperti itu. Sebab Pancasila naga ya dua, burung Pancasila hiji nu gede di dieu, leuweung gede deui di satu kamar. Gasap di alam gaib. Nu mantak teu sembarangan nu jadi presiden di Indonesia. Kudu aya dua izin lohir rakyat jeung bangsa, izin gaib tadi. Hari tadi pengen jadi presiden dan kudu gaib langsung berantem lah. Mantap kuru tereur datang ke gua. Enggak sih, mau jadi presiden RT gemah. Indonesia aya dua. Batak lamun urang zarah ka Cigundul, saha si Cigundul? Eta teh Raden Arya Wiratanu Datar teh eta teh saha jeung kumaha masa hirupna? Lain sembarangan manusia. Lantaran ada bisa di dua alam, alam zahir jeung alam gaib. Bung Karno, nu matak dahsyat Indonesia di bawah Ambuk Bung Karno bisa hirup di dua alam. Ieu Indonesia sebab baheula Wali Songo seperti eta. Aya dua
kerajaan di Indonesia. Nah lamun diaritakeun tentang kerajaan di Indonesia seperti eta nu mantak tumbang kerajaan Yogyakarta, kerajaan Surakarta, termasuk kerajaan Banten yang tidak dibubarkan tapi tetap bubar, menyatu di alam nu eta. Di jerona teh macem-macem saha anu bakal muncul kejawen lah, muncul kewalian lah, muncul urang mun nyaritakeun kos kitu di Indonesia lain lalaga deus wah hanya jelema-jelema tertentu lah anu bisa masuk ka dinya. Nah ieu kunaon Jokowi bisa kuat lantaran mari teruskeun Jokowi moal wakalan anu teruskeun wae ye sakedeung deui lalakon Indonesia bakal jeung Pancasila ada paling dibahas ngaraji sia ka aing sombong amat aing keur sombong kadang-kadang lain ka sia maksud ka DPR nyahoan aing bener di lain lalaga kula kuari geus aya anu mere baju merah putih, kula geus aya anu mere bendera merah putih. Lamun Gus Dur waktu haul ka dieu aya merah di dieu aya anu merah putih, kula ditanya ti saha ieu ti kesepuhan, kuari kula geus aya anu mere. Kula kaget kula lamun ke make baju merah putih. Ih teu minggu kamari kula dibahas merah putih ieu naon ieu kaharepna. Nah awas ye bahaya gede. Nikmat awas kembalikan kurang merdeka di bawah naungan sang saka merah putih, di bawah tambuk Presiden Bung Karno dan Bung Hatta, dilanjutkan kuari ku urang poho karena nikmat siksa Allah bakal datang. Engke bakal loba anu ceramah tentang merah putih kiai-kiai dan lain-lain sebagainya sebab ieu geus keluar tidak aturan-aturan NKRI. Nyana ngomong NKRI justru nyana pengkhianat NKRI. Nyana ngomong NKRI, nyana bajingan NKRI. Kudu dikembalikan supaya ulah datang siksa ti Gusti Allah. Nah, zalika bi annallah, itu siksa Allah terhadap kufar-kufar nu baraheula belah dieuna kufar-kufar Quraisy disiksa ku Gusti Allah lantaran Gusti Allah teh terek ngarobah nikmat ku Gusti Allah dibikeun ka kaum kemudian digantikan begitu saja dengan siksa tidak hatta yughayyiru ma bi anfusihim kecuali kaum eta nu ngarobah nikmat-nikmat mantak kurang ulah ngarobah nikmat syukuri ku ari kurang nikmat-nikmat ti Gusti Allah secara pribadi kurang syukuran ka Gusti Allah secara kelompok bere penerangan syukuri ka Gusti Allah insyaallah Allah merubah dengan kenikmatan kembali. Nikmat-nikmat anu digantikan baheula kufar Mekah teh harita keur lalapar hese ka dieu ka ditu dibere ku Gusti Allah kasuburan gandum subur korban subur sehingga lapar teh wari jadi sebeuh kata pilih kufar Mekah eta menjoin anu tatadina sieun luar biasa diamankeun ku Gusti Allah anu tatadina manehanana nungguan kedatangan Kangjeng Nabi Muhammad beserta Al-Qur'anul Karim diupus dibalesna kuari kadaharan kamakmuran pake maksiat aman nu menang mere Gusti Allah teh pake dugala maksiat ka Gusti Allah datang Kangjeng Nabi teh dibalas ku kakufuran dibalas sedih an sabilillah nahan tidak sabilillah bahkan merangan para mukminin datang Kangjeng Nabi lain disambut dikufuri kemudian Kangjeng Nabi dianiaya sahabat dianiaya tidak sekedar dianiaya diusir Kangjeng Nabi ke Mekah hijrah ke Mekah ke Madinah tunggu ke Gusti Allah siksa bakal datang ka sia terus datang ke ayat ketika urayan-urayan ulama diabaikan dele ulama na moal nanaon aja mohon kepada Allah ya Allah nyangakeun sadaya-daya abdi entos masihan penerangan adapun urusan kajuna Gusti Allah nyangakeun sadaya-daya ketika umat nurut ke aturan Allah aman bersyukur ketika teh nurut tetap baik kufur tetap baik musyrik tetap baik maksiat tunggu siksa Allah. Urang geus deuleu betapa luar biasana tsunami di Aceh teu hargaan jasa eta dunia mobil tinggal yang imah ala lajur jelema anu tadina di bos-bos tadina di bapak-bapak tadina di ketua-ketua di komandan-komandan bea kabeh ku cai tidak ada nilai
sebab nubogana Gusti Allah ulah sampai terjadi 2 kali disusul Pangandaran, susul deui Cianjur, susul deui Yogyakarta, susul deui berbagai angin beliun. Sebab naon can bersyukur keneh bae ka Gusti Allah. Ieu ku ari wali-wali Allah, ulama-ulama lain masalah naon ieu sieun datangna siksa Jakarta beusi disiksa, Pandeglang Banten beusi disiksa geus puguh, Jawa Timur Jawa Tengah umumna Indonesia beusi kena siksa Gusti Allah. Kumaha mata kembalikan geraga orang syukuran ka Gusti Allah sebab Allah wa annallaha sami'un alim sanyana Gusti Allah maha ngarungu maha uning kakupingan ku Gusti Allah kakupingan ku Gusti Allah kauninga ku Gusti Allah lempang-lempang na manusia hate-hate manusia innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum hate-hate kiai kadeuleu ku Gusti Allah ka mana sia lompatna ketuhanan apa keuangan. Ente abdi mah ai keuangan mah keberkatan Gusti ya ya minim lah berkat mah cenah Gusti hampura we teu sakitu jang anak cek nanti incu kula loba di imah atuh kunaon pake alasan ya ngariung incu masyaallah kayak mal kebeli di debabetkeun bisa bae sok ya ketuhanan apa keuangan kembali di Masya Allah rumus Pancasila menang di Al-Quranul Karim anu sakitu hebat tangkal kayu aya kapas aya pare dan lain sebagainya ia adalah isyarat-isyarat untuk kesatuan dan persatuan NKRI. Mudah-mudahan orang kabehan ditangtayungan ku Gusti Allah, pamarentahna ditangtayungan ku Gusti Allah, ilmuwanana ditangtayungan ku Gusti Allah, usahawana ditangtayungan ku Gusti Allah, rakyatna ditangtayungan ku Gusti Allah, sehingga orang melalui tangtayungan Gusti Allah bisa ngerubah menjadi syukur deui ka Gusti Allah, sehingga nikmat ditambah-tambah ku Gusti Allah, terasa kemerdekaan Indonesia, terasa kejujuran jeung keadilan Indonesia, terasa keamanan Indonesia, sehingga orang bisa ibadah dengan tenang jeung tentrem ka Gusti Allah Subhanahu wa taala bi barakati umil Quran al-Fatihah. Alhamdulillah.